Wabil akhiratihum yuqinun, dan kepada akhirat mereka yakin. Kata orang-orang takwa. Jadi tiheulakeun mereka yakin kepada akhirat, bukan begitu bahasanya, tapi kepada akhirat mereka yakin. Artinya keyakinan karena akhirat itu bagi orang yang bertakwa itu adalah pokok penting. Sehingga objeknya didahulukan daripada kata kerjanya. Lain mereka yakin kepada akhirat lain, tapi kepada akhirat mereka yakin. Kita cek ilmu balaghah dina bahasa kos kitu teh, itu menunjukkan bahwa bagi orang yang bertakwa akhirat itu nomor satu. Jadi nanaon ge pagaweana tujuanna akhirat. Kerja ibadah buat di akhirat, bukan buat nyari duit. Emang nggak percaya sama Allah, make duit kudu ditiangan. Dipikeun kaninggalkeun salat, neangan duit. Pan eta tolol, aya duit ditiangan anu nyieun duit. Dijauhkeun. Deres mun menang duit. Mun henteu sudah jatuh tertimpa duren. Artinya itu sebuah buat ulah motivasi neangan dunia. Orang bertakwa itu apapun motivasi nah akhirat. Najan gawe neangan duit, akhirat motivasina Gusti kula daripada menta-menta kabatur mending kula gawe pan dititah ku Gusti ge. Ieu sang ibadah. Jadi kerja itu ibadah. Sehingga nanti kalau mati statusnya bukan lagi kerja, lagi ibadah. Cek Allah Ijrail. Sieta dibun geus pae, geus Gusti geus ajalna. Keur naon nya? Keur ibadah. Padahal di kadang hayam. Lain keur neangan duit. Jore amat. Paeh posisina keur neangan duit. Jadi keur ibadah maka KBG. Eta akhirat eta berarti. Jadi jangan sekedar motivasi mau cari uang, tapi motivasi orang ibadah menjalankan perintah Allah. Allah kan memerintahkan ikhtiar. Ikhtiar cak itu fantasyiru fil ardi, bertebaranlah di muka bumi. Itu perintah Allah. Jadi Allahnya dibawa gitu. Jadi orang lempang teh nuturkeun menjalankan perintah Allah, bukan buat ngambil bagian kita, kepengen kita neangan duit teh. Jadi harus ada motivasi untuk akhirat kalau orang bertakwa. Ulah kosong. Duit bisa jadi dapat, tapi teu berkah. Loba behak seeutik teu mahi. Soalnya jelema kos urang paling pikiran eta. Jadi ulah salah beusi dunia atuh sapirah henteu bebeunanganna, akhirat nol. Mun tah mah yang gaji sabulan 4 juta doang ge, di akhirat ganjaranna gede. Ulah sampai di akhirat eueuh di dunia pas-pasan. Aduh aing mah. Heeh. Da kabeli helikopter jah henteu. Mun tah mah kabeli helikopter. Ya motivasinya harus baik. Untuk menafkahi keluarga misalkan. Daripada saya minta-minta sama orang. Jadi ayeuna urang gawe ikhtiar teh menjaga diri dari melakukan hal yang tidak diperintahkan oleh agama. Macam naon? Punta-penta kabatur. Gasang dahar. Itu ibadah gede eta ulah gagabah. Maka saya kamari paino ka mana? Paino gawe bagus, teu ngaji gawe kajeun. Da mustahil paino kori gawe geus memperkaya diri moal. Ya paling geus mencukupi sapopoe ame ulah minta kan gitu. Itu nomor 1 itu. Mun tah mah nya gaweana jadi naon ngaranna kontraktor upana DPR. Yang jelas bukan butuh buat makan, butuh buat beli Camry. Lain deui eta mah, ninggalkeun ngaji teh gara-gara kitu, jore eta mah. Tapi mau ninggalkeun ngaji gara-gara urang gawe eta tujuanna urang ngajaga diri biar enggak minta-minta sama orang, itu enggak apa-apa. Jeung lamun gawe di pabrik mah asana jauh geus memperkaya diri mah nu aya kurang. Ya mungkin enggak tahun demo, hayang dileuwihan. Jauh lah. Kemungkinannya jauh gitu. Pasti sekedar eta doang lah mencukupi kebutuhan daripada kudu menta kabatur. Itu ibadah. Pada saat itu yang lebih wajib eta. Sering saya di pengajian di mana? Kadang-kadang jauh saya tak buat kergawe. Asa beneran kergawe lain ke nonton TV dia mah.
Bahkan ibadah-ibadah para pekerja mah udah cari aja rezeki yang halal udah begitu. Eta ibadah gede eta. Ulah baik di pabrik mau sih 2 kilo. Baju 2 kilo sebulan benar 50 ton. Jadi orang-orang fokusnya akhirat itulah gampangnya orang bertakwa itu. Tidak mungkin meninggalkan dunia, hidupnya masih di dunia, tapi dijadikan geseng mazra'atul akhirat. Dunia itu kan gitu kata Nabi, mazra'atul akhirat. Pepelakan gasang di akhirat. Jadi dituai di sana, ditanam di sini. Dunia yang seperti itu bagus. Dunia yang dibenci itu dunia yang tidak dipakai untuk bekal ke akhirat. Senajan boga beca butut, tapi hatena hiri bae kana boga mobil. Eta ta beca, mantak jadi pinarakaeun. Geus mah beca doang. Leuh nggak ada helikopter mah. Tapi punya uang banyak. Mobilnya bagus segala macam, tapi tujuan ibadah sama Allah itu ladang nanti. Dibawa ke kuburan tak Camry teh. Henteu diasupkeun mah kan ganjaran tidinya dibawa. Belum tentu orang yang miskin itu tidak cinta dunia. Bisa jadi nya hatana mah dan kebenaran kabeun dengan beca. Belum tentu juga orang yang banyak uang berarti cinta dunia, belum tentu. Cinta mah urusan hati, lain urusan harta. Bagaimana hatinya sama dunia? Namun katalian ku eta cinta dunia berarti. Meskipun cuma punya sepeda butut doang. Tapi lamun teu katalian ku eta berarti henteu. Sanajan ngabuadan hartana. Itu mah urusan hati teu kadeuleu. Enggak selalu yang miskin berarti tidak cinta dunia, oh tidak juga. Yang kaya cinta dunia, oh enggak juga. Cuman rata-rata bisa jadi nu kaya eta nu. Cinta dunia mah pantes. Baginya nama cinta dunia, jadi loba ieu duniana. Aja nu susah nek cinta dunia, kabina-bina amat. Boga lagi. Jadi fokusnya orang-orang yang bertakwa itu kepada akhirat. Apapun yang dia kerjakan di dunia, itu dia sebagai tanaman untuk nanti dituai di akhirat. Di ibadah gitu. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Orang-orang yang seperti itulah nu disifatan kunari tadi percaya sama yang gaib, selalu sholat, selalu berinfak, terus iman kepada Al-Quran dan kitab-kitab sebelumnya, kepada fokusnya kepada akhirat. Itu yang punya sifat seperti itu, ala hudam mir rabbihim. Mereka atas petunjuk Tuhan. Diberi hidayah takwa Allah. Diberi petunjuk takwa Allah. Artinya supaya apa? Ibadah yang tadi nu lima teh nu ku urang dilakonan eta mutlak itu sebenarnya hidayah doang dari Allah. Lain hebatna urang lain. Urang bisa sholat, lain hebatna urang atau ngartina urang atau solehna urang bukan, itu hidayah dari Allah. Supaya non, najan geus ngalakonan nu keur tadi, geus masuk dalam kategori orang-orang takwa, jangan sombong. Itu bisa begitu tuh Allah yang ngasih. Maka jelema makin bertakwa, lain makin sombong, makin rendah hati. Urang bisa ngaji kikiwan misalkan. Ulah sombong kayak balik ti dieu nempo nu keur main gitar. Ali neraka sia. Ulah. Urang bisa ngaji menang Allah eta hidayah. Lain ku hebat-hebatna urang atau ku soleh-solehna urang lain. Maka disebutkan gitu, itu atas petunjuk dari Tuhan mereka. Bukan jerih payah kita sendiri, tidak. Itu ada gerak Allah. Jadi diberi ingat deui eta. Henteu cukup jalma teh takwa doang henteu cukup. Kudu yakin deui eta ketakwaan yang dilaksanakan itu petunjuk hidayah ti Allah. Lain menang orang sorangan. Itu sempurna karena ketakwaan. Jadi bahasakan kitu heula ku Allah. Biar orang-orang itu tidak terlena dengan ketakwaannya, dengan ibadahnya. Ulah. Terus itu jelema terlena dengan ibadahnya. Merasa paling soleh, paling suci. Karak tahajud sakali, eueuh nu di mata aing doang. Waduh. Kan. Ini pengingat kepada orang yang bertakwa bahwa ketakwaan itu ada, timbul, didapatkan semata-mata dari Allah. Dan aya makin bersyukur, menjaga ketakwaan eta. Lain hasil jadi payah sorangan. Eta lah makna la haula teh ya. Urang teu daya teu upaya ngalaksanakeun taat kecuali atas pertolongan Allah.
Tidak ada daya upaya meninggalkan maksiat kecuali atas pertolongan Allah. Urang poe ieu henteu mabok, ulah boga sangka, aing mah teu beuki ieu. Ulah. Eta teh pertolongan ti Allah, eta nu mere sia teu beuki saha kitu. Allah. Kita nggak pernah nyabu, nggak pernah minum alkohol, jangan ngomong punya penyakinan itu karena saya tidak suka. Lain. Meninggalkan kejelekan itu bisa dilakukan hanya atas pertolongan Allah. Ya bentuknya eta Allah mereka orang teresep. Ya seperti Allah kan. Itu ngalakonan maksiat, ngalakonan taat ya dari Allah pertolongan. Meninggalkan maksiat pun itu pertolongan dari Allah. Bukan hasil jerih payah orang sorangan. Itulah orang-orang yang atas petunjuk Tuhan mereka, wa ulaika humul muflihun. Mereka lah orang yang senang di akhirat. Senang itu maksudnya apa? Bil jannatin najuna minan nar. Masuk surga, selamat dari neraka eta. Muflihun. Bagus gitu. Artinya berarti minimalnya genep lah syarat hayang ka surga. Beriman, salat, amal soleh, percaya teh rukun iman, fokusna kana akhirat, jeung selalu meyakini gitu bahwa apa yang terjadi kebaikan-kebaikan itu ti Allah. Geus meunang kos kitu kakarak muflihun bagja. Itu bener-bener kebahagiaan sejati berarti itu. Eta sifat jelema beriman. Di antarana eta disebutkeun di Al-Baqarah awal-awal ieu.